Nu mata kade jadi pamimpin teh lain gawe enteng-enteng. Lain gawe memeh dahar jadi pamimpin teh. Ulah ti totoroso teuing jadi pamimpin teh. Heh, ulah ambisi teuing jadi pamimpin teh. Sabab berat jadi pamimpin teh bakal dipenta pertanggungan jawab anjeun. Jadi pamimpin teh gede tanggung jawabna. Nya leres. Ulah nganggap pernah kanu dihanap. Pedah urang aya di luhur, pangkat luhur ulah nganggap pernah kanu dihanap. Da hareupeun pangeran mah kabeh rekep dengdeng papak sarua, sarua kabeh ge. Di hareupeun pangeran mah nu ngabedakeun teh pangkat tungku eta ge dina baju. Da hareupeun pangeran mah sarua nya leres. Dina baju wungkul pangkat anu ngadaplok. Tong boro-boro maot mani dibuka. Dilaan mani dibuligir. Komo lamun maot cek katerangan lakot jitu munapuroda ngaligincing anjeun teh ka itu teh sanak teh keluarga teh solenang-solenang acan diboehan oge ku nu hirup.